ian lebaran Dinapoeekaopat mang ribu ribu wargati sejumleng wewengkon ngagegekan tempat wisata Basisir Sereksi Anjur Kidul parawisatawan ngahajeng ada regdekaeta Bassisirte lantaran liyan anti Bassisir na Anumasi Rekte para wisatawan ngajaga pakkanansidina perian Lebaran jengkula warga mengrebu rebu warga mimiti ngedareg dekat tempat wisata Basisir Sereg, Kecamatan Sindang Barang, Cianjur Kidul, Poe Salasa Isuk-Isuk. Kukituna macet kanandapan di gerbang asuk tempat wisata. Eta tempat wisata basisir teh ges jadi pangjug jugan wisata mangsa perayaan lebaran saban tahunan. Para wisatawan Anugalibna ngadegdeg ke eta tempate dianti piken yaksan basisisirsereg anumasi resik, piken pakan sijengkula warga. Harga karcis asub ka eta tempat wisata OGK itu murah ukur Rp0.000 piken saban kendaraan. Sanajan kitu para wisatawan Reanumng Hanjakakenprakprakkan ngokolaken eta tempat turta fasilitas basisirsereg anu tacan maksimal. Rea kene anu kudu dibebenah utamana jalan anu ngajuk ka basisir sereng. Dari Bekasi, Bekasi. Tujuan ke sini apa? Biasa liburan tiap tahun, liburan lebaran. Kok jauh amat sih dari Bekasi kemari? Kebetulan di sini ada emang ada keluarga juga kan. Jadi ikutlah sudah terakhir lah. punya pasar Kanadaatanu cangking ku pihak menggokolaken basisisir sereg, tiisuk tepi ka berang wisatawan anu ngadegdeg tepka Rp15.000 urang. wisatawan anu ngadegdeg lain waet tiianjur, tapi reaa anu datang ti Bogor bekasi katut Jakarta. Eta wisatawan gahajah ngadegdeg ke eta tempat sabban tahun mangsa prean lebaran piken gara rasaken endana basisisir laut Kidu. pihakunggokolaken miharap Jaga Pamarintah Kebupaten Canjur bisa ngembebena Basisir Sereng, jadi Pangjung juga utama piken para wissatawan Anungan Degdeg Kacewa Barat. Eri Setiawan, Bandung TV.